ngalamun di rumah tangga hayang aya kamajuan, modalna kudu boga BPJS. Boga can BPJS. Hah? Aya BPKB tah ieu keur ka para pemuda tah. BPKB. Malah bapak-bapak ge sami kedah gaduh BPKB, Pak. BPKB naon cenah ieu teh, mobil lain, motor lain-lain. Mun di budak orang mah ya dengekeun ya lamun hayang dipikaresep ku awewe kudu boga PPKB. B na bageur, P na pinter, K na kasep, B na berehan. Insyaallah. Bageur, pinter, kasep, berehan. Si bapa ge sami. Kedah gaduh BPKB. BPKB keur si bapa naon atuh? Besar, panjang, kuat, buluan. Entahnya, masya Allah. BPJS jang modalna, lamun hirup hayang gancang maju insya Allah. Naon bageur, pinter, jujur, setia. Sok jalma jujur, urang milih pemimpin, mending bener, mending itu bener. Butuh anu jujur, butuh. Presiden butuh nu jujur, eta bupati ge butuh nu. Salaki ge butuh nu, pamajikan oge, awewe pamajikan mah jujur nya teh. Jadi modalna BPJS jang bageur, pinter, pinter naon, pinter mencari nafkah. Heh, sabab jadi lalaki teh harus pintar mencari nafkah. Besar tanggung jawab seorang suami terhadap istri. Tapi insyaallah ai ladang ku kapintaran urang sararea mah insyaallah. Jujur, tong loba ngabohong di rumah tangga, sabab kadang-kadang ngabohong mah sakali ngan nutupanana terus geus ngabohong sakali terus mungkin bakal hilang kepercayaan, bener teh? Mudah diucapkan, berat dalam timbangan. Citra manusia ada dalam ucapan. Benar. Kudu jod, ulah bo. Alaikum bisidki, fa inna sidqo yahdi ilal bir, wa inal biro yahdi ilal jannah. Anjen hirup di alam dunia, kudu tetap dina benar. Baik jadi lelaki atau jadi awewe, rek jadi pemimpin di keluarga, di rumah tangga, di daerah, di negara, di kampung, eta teh kudu jujur. Naon sabab? Sabab jujur eta teh alus, sedengkeun ari kahalusan ya dukhuluna jannah, matak ngasupkeun ka sur. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya ucing ngadahar ofak, ngajawab salamna ke kuping tapi teu kompak. Nu paling saya mah ngadahar ofak pamasihan di syariah, ngajawab salamna ka kuping bari kompak, insya Allah bakal meriah. Siap jawab salam? Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'du. وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد الآية صدق الله العظيم فقال رسول الله sallallahu alaihi wasallam
syafa'ati fi yawmal qiyamati haqqun, faman lam yu'min biha lam takun min ahliha al-hadis. Fafahamnaha Sulaiman ya hayu ya qayyum ya rabba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alhimni rusdi wa'aidni min syari nafsi. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pada salam seperantus kali sanggen tahiyatul mubarakah yakni 8 assalamualaikum. Terutami kapaidun para hadirin perantus nampak hadir. Dibayun, marilah kita panjatkan puji dan syukur kita terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Tak lupa juga salawat beserta salam. Semoga tercurah limpahkan pada junjungan Adam, Nabi terpilih, Rasul terpuncul jaksa yang paling bijaksana, yang telah memperjuangkan siar-siar agama Islam, yakni Kanjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan orang sadayana nu parantos nampak hadir masing diangkat umatku baginda Nabi, amin. Kadayan di hari kiamah, mudah-mudahan orang sadayana masing nginginkan syafaat timantana, amin. Allahumma ya Rabban, ya Rabban. Sa'duna fi dunya fansuna fil ura bi Khadijatal kubra wa Fatimatal zahra bi Khadijatal kubra wa Fatimatal zahra bareng-bareng sa'duna fansuna fil ura bi Khadijatal kubra wa Fatimatal zahra bi Khadijatal kubra wa Fatimatal zahra. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Karisana Bapak pengatur waktu pembagi wajib pembina acara kesempatan dalam kesempitan. Alhamdulillah anjana parantos kerasan di penan waktu sekaki cuma rios anu sabi dipika hormat anu mungkia ku Allah dimuliakin. Kerasana jajaran para ulama, para juama, para kiai beserta santri, bil khusus para-para guru parantos nampak hadir dari berbagai kalangan tinu cakat tinu tebi sepuh anom kulon wetan kalar kidul anu sabi dipika hormat anu mungkia ku Allah dimuliakin. Kersana kaum ibu bapa pemuda kali pemudin, alhamdulillah parantos nampak hadir anu sengaja melaksanakan perintah Allah merupakan thalabul ilmi anu sami dipika hormat mugia ku Allah dimuliakeun, amin. Kersana sahibul kendaka bapa Ammar Akbar beserta ibu Mimin ya. Anu parantos ngagerdakakeun ieu acara anu sami dipika hormat, mudah-mudahan Allah muliakan, amin. Serta acan ngalajeng kana sakumaha cariyosan, sepatah ataupun dua patah kata langkung dipayun baris yuhun kana hana dihapunten. Rumaos abdi jalmi biasa anu terlepas dari segala dosa dan dosa, alit agung dohir batin ukaraos atanapi nu teu tengarosna. Kali teta abdi jalmi anu masih keneh muda, namun nyarita sok janji disada terdipikirkan akibat nu bakal tumiba. Sebab aya peribahasa kata, darah muda darahnya para remaja, yang maunya merasa gagah tak pernah mau mengalah. Masa muda masanya berapi-api, ingin maunya menang sendiri walaupun salah tidak peduli. Walau sakit itu abdi nyuhunkan dihapunten kasadayana,
tiluhur sa ujung rambut nanti hadam sa usap dampal nanti gigir sa buling singgir nanti tengah sa ayah-ayah mudah-mudahan sadaya namasing pada karsa ngahabun dan insya insya oke panginten kaget timpal walar mual kantus disuhun kendai asluni bebas mual ayat tetagihan kagingin jaga di fakiyabah amin Allahumma ya Rabbal sehat sadayana iraha atuh hareng-hareng galaduh artos hoyong artos usaha gaduh semetan hayang lunas balaya hadirin hadirat kaum muslimin rahimakumullah alhamdulillah urang sadayana kuayana kudra sinarang irada Allah subhanahu wa ta'ala di tempat oge di wengi parantos diasa di umum polong bongkok ngaronjok patepung lau pabrok jonghok patetep pada lebenget patorema bahasa sarehna di patempatan parantos terjalin hiji acara numana tayasana selintang kajabi merupakan tasyakur binikmat sekaligus selamatan pertikahan wabil khusus numarantos diselenggarakan ku kersana keluarga besar Bapak Akbar kali Ibu Mimin doakan ku orang sadayana mudah-mudahan apapun bentuk pengorbanan anu parantos dikorbankan dari mulai pengorbanan harta tenaga mudah-mudahan dina saya masing ayat dina falamfian Allah amin amin dina lepatna masing ayat dina panghampurana Allah amin amin kalayan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala masing membalas dengan amal balasan yang sangat berlipat ganda amin amin kali teta anu belajar berumah tanggi sahana minate Neng Imas beserta Cep Aris doakan kurang sadayana mudah-mudahan rumah tangga da sing dijadikan ku Allah subhanahu wa ta'ala rumah tangga anu samawa artinya samawa sakinah mawadah warohmah kacai jadi salawi kadarat jadi salogat masing sapatut cara sepat ujung tutut sepat kadarat nangkarak tutut kadarat nangkum sifat timbul nikmat asup mani bijil umat tugi kakun rayap di mana-mana amin amin ampun paralun rumah tangga tunggal cara lutung ejeng sengal apalagi buruk kabur mamawa warok na'udzubillahi min tersangetik di jaman air nah hadirin bener makana kerka para pemuda tuh para pemuda mihape kenaku paribahasa santriawan santriawati cari perawan harus hati-hati sungguh zaman sekarang banyak perawan namun jarang yang asli bahkan loba perawan asal ini daku sabab perawana dibikin ke aki-aki gara-gara hayang Samsung 4G na'udzubillahi min hadirin rahimakumullah urang teras baik anu dipimaksan sehubungan waktu sepanantun selada wengi kali teta pangitan abdi kalintang tebihna ya tadi nama pangerasa abdi teh bade ngawungi di dite pangerasa sono ceuteh itu mun kalarasan enjing na aya acara ya mau tidak mau capek mun ah teu dianggap lah capek makan baik da kaharti gitu hadirin rahimakumullah abdi bade tumaros ka sadayana apakah urang hirup di alam dunia hayang bahagia hayang bahagia namun saya berbicara seputar bahagia namanya juga manusia pasti hidupnya ingin bahagia berumah mewah bermobil megah itu tujuan banyak manusia uang berlimpah pakaian indah itu tujuan banyak manusia benar tak? Sebab di masalah kehidupan teh ayah bahagia ayah sangsara gambaran bahagia jika semodel bia boga imah weteh bari jengpang pamajikan carangren kolor teweleh bas da unggal beting ngerei ayah kahirupan teh nu disebut sangsara kumaha ari sangsara tong boroning paribahasa boga imah weuteuh bari jeung page sabalikna kumaha ari sangsara hate capek bener jantung kusut awak begang
panon, celong, sirah, balideg, irung, mepag, celi, budeg, ditambah ku anak geringan, anu gede TBC, anu letik cacingan, anu cikal aman, dan anu awewe conge, ripuh, pokoknya. Alhamdulillah nyawanya. Sing dijadikan orang sadaya anu hadir di patempatan terutama sahibul gernaka ku Allah sing jadi jalma anu bagja amin. Amin. Bagja dunya bagja akhirat amin Allahumma ya robbal alamin. Namun karasa kurang sadaya wa lamun sing berbicara seputar bahagia anu ngaranna bahagia teh tidak mudah bener teh. Tak sedikit pengorbanan, tak sedikit perjuangan demi untuk mendapatkan nuna bina kebahagia. Kena kupari bahasa tepaduli hujan, tepaduli pan. Mun hujan belaan di payungan, mun leer belaan di itek, mun repeting adon sere di emperan. Da pugu hirup di pangnyabaan taya pisan patempatan pikeun pangbalikan bener henteu karunya teh ece kasala kice aya teh si ece ripuh neangan bahagia teh bener tapi insyaallah peti ayeuna aya nu ngarasakeun bahagia. Bahkan kebahagiaan anu dirasakan kumaran tenak lebih daripada anu tos karandapan saha yaitu kedua mempelai kedua pengantin baru bener teh makana si Ilfi Sukaisi mah dukikakeun ngahaleang limpah teu sawios-wios ya maaf nyanyi teu sawios-wios moal ngambek moal ngarambekan atuh terus atuh teu ngambekan alangkah indah dunia terasa saat ini detik ini karena malam ini malam bahagia oh dunia serasa bagaikan di surga ku dipeluk jawab atuh jawabanana gampang ulangan anu diluhur wae anu goyang teh nu dihanap oge kudu goy yeung mah ari nu diluhur goyang mahana bebere deui. Ya, yeah. Ku dipeluk. Sok atau jawabanana nya, gitu bisa tak? Kurang coba satu dua tiga. Sing tarik. Satu dua tiga. Ku dipeluk. Ku dicium. Ku ditajong. Ya, ku ditajong. Malah pengantin baru mah abah lamun sok nyarita teh sok disingkat. Disingkat pengantin baru mah. Malah ayeuna mah bahasa teh loba disingkat nih. Sapertos ayeuna kampung ieu ngaranna teh Gerbi tung singkatanna teh Gerbi. Sagaranteun singkatanna SGR, aya Surabaya, aya Sheikh Wilda, aya Bupati, naon Ustad ari Surabaya, Susurayud loba gaya. Aya di KTP, naon ari KTP Ustad kolot tapi peldo. Aya di Sheikh Wilda, naon ari Sheikh Wilda Ustad sekitar wilayah dada. Aya di pepati naon ari bupati ustad buka paha tinggi-tinggi tapi ke panganten nyaritana disingkat cek panganten aww ke panganten lalakina pokoknya juga seperti kia aa ada apa sayang aa nasdem aa nasdem apa aa nasdem sayang yang punya neng panas yang punya mah adem gitu. Dijawab ku pengantin lalaki nak neng biarin Nasdem yang penting ama Golkar cina. Kemana kenapa cina A Golkar ya kepunyaan ama sekali disenggol langsung mekar gitu. Tapi dijawab ku pengantin aww nak biarin A Nasdem dan Golkar yang penting PDIP an dulu. Apa itu PDIP pemanasan dulu itu penting. Insyaallah ya. Sok jang reksing saling sobot, reksing saling kumaha ge laksanakeun da aya nama geus halang. Malah kapungkur aya salah sawiosna sahabat anu tumaros. Kumaha cenah lamun urang sini cabak bobogaan jeung nu jadi pamajikan naha aya ganjaranana apa wae henteu. Ya ibu bisi reksing cabaknya. Itu
ganjaran anak badak luar biasa. Ah, asyik. Makana penting kema urang laksanakan kapuh ning paribahasana tahajud tekersa takanyut takanyut. Badak. Tapi punten. Ayat salah sawios bedaun Nabi besar Muhammad Rasulullah. Anu ayat hubungan sinarang kebahagiaan, baik kebahagiaan dunia maupun kebahagiaan akhirat. Anu mana ia kasauran Kangjeng Rasul teh mangrupikeun wasiatan khusus Kangjeng Sayyidina Ali karomallahu wajha umumna keur ka urang sanarea segenap lapisan anu janten umatna. Naon sababna nyebatkeun jenengan Sayyidina Ali ka payuna anu matak kena diteraskeun ku kalimat karomallahu wajha. Pangna nyebatkeun jenengan Sayyidina Ali ka payuna kedah diteraskeun ku kalimat karomallahu wajha. Sabab Sayyidina Ali sewaktu dumpeleg hirup di alam dunia na anjeunna teu kantos milari gagaduhanna nyalira subhanallah. Aya henteu di urang anu jiga saketikeun aya teh? Aya. Aya henteu? Urang mah tong boroning ningali nu urang. Kadang-kadang lupa turke urang mah geus nyaho sawareh. Omologi menjadi santri. Santri mah pan hafal kana al jama'atu rahmatun al furqatu adabun. Perkumpulan itu merupakan rahmat, sementara perpisahan itu adalah merupakan azab. Makana santri mah selalu berjamaah, benar tak? Benar. Salat berjamaah, puasa berjamaah. Sembarang atuh teh kumaha nya? Salat berjamaah, puasa berjamaah, dahar berjamaah, ngaos berjamaah, bobogohan tuh. Kabayang waktu mani berjamaah IWC hiji sampai 200 antri di jerota ayah genepan ayah 10 urang malum budak bari areleg cek nusi itu nyebutkan nusi iya iya dumanema derak ya bulon bagi nyebutkan derak gede katang kurak sya gitu hari numaneh cena si jarum dijawab cek nusa urang biarpun kecil yang penting rasanya bunggurih coy. Masya Allah. Ia kasauran Kangjeng Rasul merupakan wasiatan khusus kangge Sayyidina Ali karomallahu wajha umumna keur ka urang sararea segenap lapisan anu janten umatna. Kumaha saur Rasul? Salasun min karomatil mu'mini zauzatun muwafiqatun wassalatu jama'atan wajiranun yuhibbunnahu. Ya modal urang sararea bapak. Andaikan saja urang sadayana katibanan anu tilu perkara ya, dijamin insyaallah urang bakal jadi jalma anu bahagia baik di dunia maupun di akhirat. Alhamdulillah. Surasun tilu perkara tina sapalina kebahagiaan orang mukmin. Tilu perkara tina sapalina keindahan kenikmatan orang mukmin. Naon anu tilu perkara eta? Zauzatun muwafiqatun nya eta nu kahiji nama boga pamajikan anu solih. Tadengekeun aceuk. Neng gelis neng imah sing jadi istri anu solihah, betul? Betul. Sebab ibu istri yang solihah bisa menaklukkan suami bukan dari dohirnya saja, melainkan dohir sekaligus dengan batinnya pun juga akan bisa ditaklukkan. Tiada lelaki yang membantah kecantikan wajahmu, kelembutan sikapmu, keindahan senyummu. Betul. Ulah calakur bahula kerubu bogohan. Cuma saling puja, saling manja. Nah, ari geus rumah tangga hayang hitut kebelaan dikepul majarkeun tetah kubarjang nyeri huntu. Cenah kitu. Masya Allah. Salaki dahar eueuh deungeuna kepulkeun hitut. Tah Kang bisi taya rencang Kang Imam. Aya nu kitu aya? Ya, ibu punten. Ya, kahiji pamajikan anu soleh. Begitu pula suami anu soleh.
kulah ngan ala kadar pamajikan hungkul kudu salihah lalaki nage kudu soleh. Ieu mah ka pamajikan we kudu salihah ari lalaki salahah. Ini mah disebut nage tertawa di atas penderitaan orang lah. Sok lamun awewe soleh lalaki salah rek jiga kumaha. Ibu baheula ieu aya riwayat. Wios ngadongeng wios. Aya hiji awewe salihah. Makhluk istri salihah. Naon rupa perkara nurek dilaksanakan selalu mauskan kalimah bismillahirrahmanirrahim. Asok orang bismillah asok. Biasa henteu. Bismillahirrahmanirrahim. Jika kori nemeh Masya Allah tabarakallah suanyan luar biasa subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Kori namanya subhanallah. Ibu kalimat bismillahirrahmanirrahim eta teh sungguh sangat luar biasa. Keberkahannya pun juga sungguh sangat luar biasa. Sajelema nu loba macakeun kalimat bismillahirrahmanirrahim, insyaallah ku Allah hirupna bakal dibarokah. Dibarokah. Ya kapungkur aya hiji istri salehah, kulis, dedog, montok. Lamun segera ngalakukeun hiji perkara selalu dikawitan ku kalimat bismillahirrahmanirrahim. Mun teh mah arek nyagu pas nyekeskeun bensin rek nurunseuna bismillahirrahmanirrahim terus ngasurkeun seuna aya urang sok ngasurkeun seuna ngasurkeun solo abdi makan tos dipiwara ku pun pojo cenah asurkeun seuna talu nya kunaon atuh da ngasurkeun seuna mah meureun panas ngan jeung santri mah nu kitu teh disebut teh bahasa mah hartina mah ngasurkeun suluh nu aya seuna. Seperti karena kopeah disebut teh kopeah teh wadah sirah bener teh nya dah iya eta istri anu salihah selalu lamun rek migawe kana perkara teh dikawitan ku kalimah bismillahirrahmanirrahim malahan pak saur dina hadis bismillahirrahmanirrahim teh ma min abdin yaqulu bismillahirrahmanirrahim ila daba syaitanu kama yadubur rasasu ala nar tepati-pati hiji jalmi sok naik mauskeun kalimah bismillahirrahmanirrahim anu setan nu aya dina dirina bakal nuntutan hancur karena sing rajinnya bismillahirrahmanirrahim urang mah kadang-kadang sok kalalar kali kudu panjang we lamun wiridan kudu panjang itu nanya malah sok aya jalmi ditanya ah da cenah abah mah jadi jalmi teh sagala teu bisa aya nu kitu aya bisa teu maoskeun bismillahirrahmanirrahim insyaallah cenah maoskeun bismillahirrahmanirrahim mah eta auskeun sabab keberkahanna luar biasa ya istri anu salihah anu sok biasa mauskeun kalimah bismillahirrahmanirrahim kang ngan hanyakal boga pamajikanana teh brutal badungan subhanallah pagaweana teh mabok kunaon cenah maneh teh mabok weh teh seberapa botol 3 botol ngan hiji mah aya nu maling. Anu hiji bubus anu hiji deh poho deh ah mabok marah dikitu brutal preman etak lalaki dasar brutal dasar bodoh tengerti karena agama ningali tingkah laku wanita solehah yang selalu dikawitan kumauskan bismillahirrahmanirrahim lamun sekrek bidamal hiji perkara bukannya bunga lain resep tapi kalahkah icip luar biasa eta salaki kalau jadi pamajikan kan gitu nya ayat tersebut makanlah perkara halusnya kadang-kadang sok ij lain kalahkah didukung istri selalu mauskan bismillahirrahmanirrahim baru kanan cek eta lalaki nak make ayak kereteg dina hate jadi ngarankan perkara sampai meh dilaksanakan teh sok ayak kereteg hela dina hate bener tak? Terus rek ngalakukeun alus rek ngalakukeun gorengnya banyak
Abdi keretek dina hate tadi ah moal rek mangkat teh moal siang teuing rek jam 5 we teh. Rek capek dugi ka dieu teh teu bisa istirahat. Da keretek hate jam 5. Ieu ge keretek hate salaki. Cek salakina moal ieu awek waing rek didolim. Sabab aing ngarasakeun teu satuju boga pamajikan kieu kalakuanana. Aing mah teu hayang boga pamajikan kalakuanana jiga saperti kieu. Padahal lamun keunana keur ka urang mah alhamdulillah. Ilahnya. Tapi ka eta istri dicoba kudu jadi salakina. Dicobana kumaha? Cek eta lalaki moal ieu awewe ku aing arek dipaslahan duit. Arek dibere loket tapi nu aya duitan. Ajang iris pasihan istri loket tapi nu aya duitan nya. Eta cek eta ayeuna teh brutal teh. Ku aing arek dibere duit dina loket rek sina diteudeun dina lomari bikeun eta duit teh cek lalakina ya teudeun duit ya duit teudeun mohon cenah kang mangga teudeun we ka eta istri padahal niat lalakina mah goreng cek lalakina lamun ia duit geus diteudeun kana jero lomari ia duit ku aing rek dicokot arek dibalangkeun kana sugih. Engke rek ditanyakeun apakah aya apakah eueuh eta duit? Lamun eueuh ku aing eta we rek disiksa. Tuh. Padahal kalakuan manehna nu goreng. Padahal kalakuan manehna lamun eueuh ge kusabab dicokot ku manehna, sok rek bingung teu kumaha nya. Bener teu? Bingung mah kira-kira. Ku manehna dilakukeun manehna nu ngadat, bener. Kadang-kadang manehna boga kalakuan goreng manehna anu ijit heuh. Dah. Hiji kali mangsa simpan ku eta istri teh artos teh dina lomari ibu. Bari jeung eta istri nampi kana eta acis teh maoskeun kalimah bismillahirrahmanirrahim. Lalakina ijin ningali pamajikan maoskeun kalimah bismillahirrahmanirrahim terus bukakeun lomari bismillahirrahmanirrahim nyimpen artos dina lomari bismillahirrahmanirrahim nutupkeun lomari bahkan ngunci lomari ge maoskeun bismillahirrahmanirrahim barukanan di saat nu jadi istri keur meleng eta artos dicokot usaha lakina teh aing ya duit rek dicokot ya rek dibabetkeun ku aing kana jero sugih. Engke lamun eueuh tau rasa ku aing eta awek disiksa. Nauzubillah nya. Nyaan ibu dicanak eta artos teh dina lomari. Geus dicanak eta artos dina lomari alungkeun we kumanehna teh kana jero sugih. Iya saeula lalakina teh nyantai jang seserian jika wajah nu teu berdosa. Datang lalakina teh kawena. Ya, kade. Tadi. Aya naon cenah Kang? Tadi. Cokot cenah duit anu kamari teh. Mana? Ayo. Kapan disimpan cenah Kang ku Abdul? Heh, cokot. Padahal kumanehna geus dicok, geus dicokot. Ngan eta lalaki hayang nyoba. Barukanan dasar rahasia Allah Subhanahu wa taala terhadap istri anu soleh. Anu selalu mengabdikan diri dan terhadap Allah Subhanahu wa taala Allah memberikan mukjizat. Pas ketika dibuka eta lomari baru kanan loket teh aya bari jeung artos lagi aya teh coceng 1000 acan nya ku eta istri teh kumaha dipasihkeun kan jadi jarogena. Kang anu ieu teh sanes. Oh. Coba atuh cenah Kang buka ical sapalihna. Buka kusalakina teh di tempuan di etang teh acisna teh aya anu icalan sadayana kabeh aya tapi ka eta lalaki ngadadak langsung kaget ku eta istri bahkan manehna tepi kangge getar hatena langsung manehna tobat ka Gusti Allah dasar ladang ka soleh non sababna sabab cenah saurna pas ketika eta artos dialungkeun kana sunge memang cek eta lalaki mah duit teh aya dina jero sunge tapi Allah ngutus malaikat Jibril saur Allah Jibril tulungan tu hamba kaula
coklat ku anjen eta duit anu dialungkan karena sungai hek ku anjen simpen dari dina lomari gitu ibu Ari Saleh mahnya matak sing jadi jalmi anu sol solihah mudah-mudahan di imas ku Allah sing dijadikan jalmi anu soleh amin berakhlak hargai suami suami hargai istri terus sebab orang soleh itu bukan orang yang wajahnya cantik jalmi anu soleh sebagai seorang pria eta teh lain anu ganteng wae tapi anu beretik anu punya mun bahasa lalaki ka pamajikan kenah kadengen aku pamajikan mun bahasa awewe ka salaki genah kadengen aku salaki bukan alis berukir bukan bibir berkincuk yang kudambakan istri yang punya malu betul dijawab kula lakina bukan bahu berbintang bukan leher berdasi yang kudambakan pria yang punya hati betul cinta karena dasi barang atau barang sok sing kompak apa ya dia ya juga lu omok kau minyo ya ampun masya Allah sekali dia siap sing kompak siap cinta karena dasi akan segera basi cinta karena gincu akan segera layu berhias perlu cantik pun perlu untuk gairah cinta akhlak mulia hiasan yang utama tadi lo gitu Len masya Allah mujam kunaon cetek pamne dirawatan bala siap abdi mah dan dakwah orang gitu dah. Ya. Jadi istri anu salihate istri anu berah siap sabar. Ya. Jang Eris, Nyi Imas, di rumah tangga mah urang pohan pokok pertama mah kudu siap gede kasabaran. Sabab tak sedikit ujian, cobaan dalam bidang berumah tangga, bener tak? Sakurang-kurangna kurang sabar mah sirate mata bencar bener omong ka hayang awewe geus luar daripada batas kemampuan urang bener teh heuh nya kudu kumaha Kang aya naon hayang anu ningal ka poe Kang hayang naon anu mata liur sirate mata kieu we kabenerkeun tanaga liwat halus cenah teh jelema teh ngan zikir we padahal liur mikiran ka hayang pamajikan kesabaran Neng Imas Kang Eris ya sabab suami yang sabar ku Allah bakal dipasihan ganjaran seperti anu dipasihkeun ka saha ka Kanjeng Nabi Ayub alaihissalam dina sawatos Kanjeng Nabi Ayub ku Allah dipasihan musibah begitu pula seorang istri anu sabar eta ge ku Allah bakal dipasihan ganjaran seperti anu dipasihkeun ka Siti Asiah anu jadi bojo Fir'aun. Insyaallah abdi rek nanya ya ka ibu-ibu awah ya hanya ka ibu-ibu kan bae nu aya we lah da ibu-ibu merlu aya ge nya. Ibu kira-kira labur urang boga minantu hayang anu beunghar hayang anu gagah hayang ngan hanyakal goreng akhlakna daek teu tuh jadi percuma harta benda tapi goreng jadi berarti harta benda hayang boga tapi berah dulu ada seorang suami gagah gagahna luar biasa benghar seorang raja bayangkan seorang raja atau namun hanya kal tidak punya etika istri sendiri nyampai dibunuh istri sendiri nyampai disiksa ibu hayang boga salakinu jika gitu hayang siapa Fir'aun
Bu, seorang istri dulu yang namanya Siti Asiyah berjuang demi Allah, demi agama Allah. Dugi kakeun anjeunna rela mengorbankan harta, rela mengorbankan tenaga, bahkan rela mengorbankan nyawa. Sing ayana ayah teu Asiyah nu jaman ayana jiga kitu. Subhanallah. Ceritana kieu Siti Asiyah manehana teh jadi ikut ka saha ka Kanjeng Nabi Isa. Nabi Isa membawakan agama Allah. Assalamualaikum ka nyahoan ku Firaun. Sugan teh Asiyah teh teu bilu ka Isa. Hiji kali mangsa meureun dasar loba anak buahna Firaun. Yen pamajikan nu ngaran Asiyah eta teh ngiluan ayeuna teh kana agamana Isa. Akhirna kumaha? Nyol Firaun ngarasa ambek. Cek Firaun kunaon maneh teh Asiyah? Dipakean ku aing, diparaban ku aing, ditumpakan ku aing, disenangkan ku aing, menangkan maneh jadi bilu ka Isa. Sok bayangkan ke kaurang salaria, lamun boga pamajikan. Payah, kerka bapak-bapak ini ya. Pamajikan teh diparaban, dikiswahan, jeung sajabana ku urang. Kari-kari parentah urang mah teu diwarok, nu diwarok mah parentah batur, ambek moal. Ambeknya. Ieu ge Firaun amak. Cek Firaun Asiyah maneh wawanianan. Bu, tapi kapalebah Firaun, dasar Firaun mah ganasna luar biasa, tidak beretika. Kumaha akhirna Asiyah miwarang sasalawe sawiosna algojo supaya Asiyah disiksa. Masya Allah, kapa majikan sorangan dugi kakeun kitu. Naudzubillah dina masih ulah aya nu kitu. Amin. Asiyah dibawa ka mana? Ka alun-alun. Asiyah dibawa ka mana? Ka lapangan. Maksudna kumaha? Asiyah disalib dipanaskeun. Subhanallah. Ibu, kejam teu lamun sok salaki kitu, Bu? Kejam teu. Sakalipun urang ge di imah geuninganna sasapu ku urang nyangu. Nyeseuhan ngurus budak, ngurus eta, kari-kari salah kita nyalahkeun jeung nyalahkeun we ka urang juetnya. Capek teu bu jadi awe, capek teu singnya ah Kang kanu jadi pamajikan, capek ning jadi pamajikan teh, sabab jadi pamajikan mah pagaweanna teh eueuh urutna, bener teu? Pokona mah pagawean eueuh urutna mah pagawean awewe. We ayeuna disapukeun ning ka poe eh disapukeun teh. Ya bohnya, makanya singnya ah kanu jadi pamajik, sabalikna nu jadi pamajikan ge singnya ah kanu jadi salak, salaki Asia. Masya Allah, disalim, bahkan Asia dipanaskan. Orang tobo rolling sapoe dipanaskan bo, sekalipun sabulan orang dipanaskan sabulan sajam, cobaan orang papanasan atawa orang ker tanur ker ngoren, panas gitunya kok kolesehan lah. Tapi dasar Asiyah istri solihah, Asiyah mendapatkan pertolongan dari Allah. Naon Allah miwarang kasa kabeh malaikat waya di langit. Saur Allah, wahai para malaikat, halangan eta panon poe anu tembus kana kulit Asiyah sehingga Asiyah teu ngarasakeun panas sama sekali. Subhanallah. Asiyah sangkaan Firaun mah maot ku sabab gara-gara dipanas kapana. Dasar ayeuna perintah Allah ku ngalangkungan sabab para malaikat Allah, bahkan Asiyah bukannya kapanasan tapi malah Asiyah kabulusan. Riksakeun we ku para algojona teh, ceuk Firaun riksakeun cenah awewe kitu mah modar meureun sugan. Riksakeun we ku Firaun jeung para algojo, si horeng Asiyah teh ibu biasa we jang-jang. Asiyah Firaun kaget, ceuk Firaun lamun kieu ieu asa ditantang tuh, lain kalah kah dijahit dari Asiyah teh bu, dasar Firaun mah suami yang kejam, tapi kalah kah kumah Firaun kalah kah nitah kasalah sawiosna algojo, cek Firaun cokot batu badan tinggalkan kai Asiyah. Na'udzubillah imin. Kabayangnya bu lamun terjadi kau orang bu kabayang teh,
Pungkur Ibu Abdi kantos nyarioskeun riwayatnya dugi kakeun aya salah sawias istri anu ceurik. Nauzubillah cenah Kang lamun segaduh caroge jiga samodel kieu. Mudah-mudahan Kang Eris mah sing saleh amin. Gitu batu nu badag teh dititihkeun ka Asia. Namung benten Pak, saurna dina kaayaan batu ngalayang. Rek ningang ka Asia. Saurna Allah Subhanahu wa taala geus milarikeun ka Asia ka surga. Bahkan Asia pas ketika dicabut nyawana teu karasa nyeri sedikit pun. Kenapa? Sabab Asia ku sabab nikmat ningali surga. Jadi orang di jalan bawa motor ningali aya nu leudah herang saeutik, inget-inget geus nyungseup. Bener tak? Asia teu karasa nyeri. Asia tidak merasa sakit pas ketika dicabut nyawa anakku Allah, sabab ku Allah ditinggalkan karena kenikmatan surga. Akhirna kuma hos we Asia teh pupus, ningang we batu ka Asia, sangkaan Fir'aun mah Asia teh maotna ku sabab gara-gara ditinggang batu, tapi ternyata padahal Asia samemeh batu ningang ka Asia ge, Asia mah tos pupus mantel, jadi teu karasa nyer. Itulah istri anu sol, makanya sing jadi awe soleh gerisnya neng imasnya itu si menengarayu jang. Kak istri mah jangan sampai tersinggung, sabab awe memang makhluk hal lain juri, maksudnya disebut makhluk halus teh, sabab makhluk berperasaan hal. So awe memang sekali disentak kadang-kadang dua poe can hadeke nih lembut. Jadi harus dengan kelembutan. Ulah keur ceramah heula keur bobogohan, ari keur bobogohan manyaan. Dulu kau berjanji di bawah pohon cau melontarkan kata-kata cinta cekang Eris ka saha Kaneng Imas. Gunung puncaknya tinggi tertutup oleh salju, cuma adikku pilih dan yang selalu ku rindu. Tapi da Imas lagi artis. Cek Imas dijawab cenah ku aing Kang tinggalikeun sok. Umah jawaban cek Neng Imas. Rumah atapnya tinggi terbuat dari bambu, cuma abangku pilih dan yang selalu ku rindu. Aduh. Masya Allah, ulah cuman hanya sebatas keur bobogohan hungkul. Yang Eris soleh tehnya, malah urang siap sabar teh menghadapi pamajikan. Ulah ngangker alus kalakuanana hungkul. Kadang-kadang urang mah keur alus kalakuan pamajikan kakarek sab. Mas goreng mah bahasa teh kamana karep nih. Lu di leuweung teh dararatang kabehanna. Cuk ibuk salakina hidung sia. Cuk pamajikanna bapak. Budak bingung, ya itu ini usaha tuh sebenarnya bapak sia, aki sia, nini sia, bingung kan budak? Urang kudu siap sabar, Jang Eris menghadapi seorang istri teh lain dina kaayaan keur alus kalakuan unggul. Justru urang kudu sabar teh dina kaayaan pamajikan keur goreng ah. Sabalikna nu jadi pamajikan geus sami. Kudu sabar teh dina kaayaan salaki keur goreng kalakuanan. Baheula Kang, aya hiji lalaki manehanna soleh luar biasa, pamajikanna ge iman teu soleh, salah ngamprang luar biasa ka salaki. Moal poe hayo selalu ngamprang terlalu ayeuna teh lamun teu kaop aya kakurang, nu jadi salaki teh diamprang terus. Dasar ladang kasolehan eta nu jadi salaki. Ya, eta lalaki anu soleh teh nu boga pamajikanna salah teh. Nu boga pamajikan teu soleh teh. Eta lalaki teh make aya nu nganyang saha babaturanna. Lamun santri mah bare babaturan keur waktu dikobong baheula. Nganyang lalakina teh. Alusnya salon ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha di luar? Eta di jero saha? Mangga kalabeut.
Supe ka jero. Mangga calik. Mohon calik cenah. Mangga ngaleut. Mohon cenah da capek teh. Rek ngaleut heula we. Dibabah heula tapi ka ayeuna cai teh herang we. Geus jadi santri jang herang cai teh. Geus jadi bubalik herang keneh. Tumbae ngan cai herang teh eta termasuk kategori cai murah. Jadi cai herang teh eta teh cai murni. Kopi di manakah kini? Jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Kopi, seandainya kau ada kopi di hadapanku, maka kehidupanku terasa lengkap. Naluriku berkata, kopi mah memang ayah. Benar tak? Ngan merenan tinggal ngerti piri bumi na. Benar? Subhanallah, ibu. Mohon capek ninggu kikian teh. Awiosnya ah, cai herang wenya cai herang bios. Lebih baik air putih saja minuman kita daripada lama-lama nunggu kopi tersedia. Doakan kasih salamat. Bismillahirrahmanirrahim. Namun ayah nenek jahenya kangnya nikmatnya luar biasa. Tis nama Pak MC. Mohon ayah didi jahe ayah janda hejo. Jaga ayah jaga. Apa jaga? Janda genuk. Ayah jamur ayah. Balahan cenah ayah. Ayah nanti virus aluluwi parah daripada corona. Virus jamur. Malahan imah berbahaya lagi khusus untuk semua lelaki-laki yang masih muda. Naon Ustadz maka disebut jamur janda muda di bawah umur. Bahaya itu. Pidu anak kangnya. Salamat. Bismillahirrahmanirrahim. Pilih badai makan nyanak we. Mohon badai kopi nak manga. Badai nenek nak manga. Manga. Ibu manga bu. Mohon manga. Bahkan ya bu sing salamat. Bismillahirrahmanirrahim. Tiis kang, tiis bener. Allah amisan. Kembali ke nasibnya. Ada nasibnya rupa-rupa sapeting-sapeting mana teh. Sabar tadi dia. Sabar nanti kio bener. Dah kembali. Dah kerdi tinyo cina kopi mah. Kembali. Di sini mau ditinyo asupan kan adus kembali dah mal kegalengan abdi. Bade susuna, bade kopina, malah bade hulu domana banget. Ngan ulah teh hulu akang sieun nanti bisa ditangkap ku polisi. Ayeuna teh kang bener ayeuna teh kerjaan razia kang bisa garanteun. Razia masker, sagala rupa di razia. Termasuk jelma jore di razia. Tumbas sakamari tuti palihan kidul tuh si mapi di razia di jalan. Stop, jeung polisi. Ada apa, Pak? Dari mana? Ya, saya dari pulang pengajian, Pak. Yang bener aja. Apa buktinya? Musim kuning itu diasongkan ya dus. Hadena kabenerkan etapan itiatnya meredus nanti dua. Malah hiji mah ayah hayaman. Musim kuning tadi pasikan ya hiji. Hadena bermerena dua. Akhirnya musim kuning maka bisa bawa hiji lama diberi hiji berarti ngeri kumah. Berarti kang ah. Haus kang ah. Bismillahirrahmanirrahim. Seorang suami ansoleh eta lalaki nateh kaanyangan ku babaturanana. Dasar pabajikan anu salah, dasar pabajikan anu teu beretika dina kaayaan babaturanana nganyang eta awewe teh nyaritakeun kekurangan nu jadi salakina. Cek eta awewe nu abdi mah cenah teu kabeneran boga salaki teh ari kitu kumaha pokona mah teu kabeneran. Digorengkeun sagala rupana ku pamajikanana. Nah kitu beureun kangnya ari teu cocok mah bener teh.
Jadi urang teh eueuh alus ngan goreng jenggot digorengkeun we ku pamajikan. Baru kanan torojo we salakina teh datang. Di mana? Di leuweung tos ngarasuluh da pagawean teh sok ngarasul. Ngarasuluh. Cenah itu eceh caroge teh cenah dongkap di mana eta teh? Tos ngarasuluh cenah da sieta bawah di pagaweanana angin kajabi kaleuweung jeung kaleuweung. Har cenah geuning omong tos ngarasuluh tapi ning suluhna teh dicanak nya ka mana suluhna? Baru kanan teh bapak orojol teh meong. Eta suluh teh ditumpangkeun dina tongong meong. Kaget teu? Kaget teu? Lamun aya ka kampung Bongas ka dieu mawa meong, meong mawa suluh rek kumaha? Orojol weh meong datang. Ditumpangkeun suluh teh dina tongong meong. Babaturanana kaget, ceuk babaturanana. Masya Allah luar biasa. Bener cenah si CS gagahna luar biasa. Aduh, boga ilmu naon cenah ieu si CS? Tapi kapelebak eta suluh make ditumpangkeun dina beuheung meong. Kaula mah tong boroni numpangkeun suluh dina beuheung meong, sakalipun ningalina ge meong geus ngarasa sieun, kari-kari ieu make dititah, beunang dititah. Luar biasa teu? Luar biasa. Sok lamun seukeun aya di kampung Bongas bisa nitah titah meong, moal nyebutkeun teu viral komo jaman ayeuna mah bener. Hiji kali mangsa eta babaturan teh nganyang deui. Nganyang. Ah, nganyang. Barukan pas nganyang nu ieu mah pamajikan anu teh heula teh anu goreng kalakuanana teh geus pupus. Anu ayeuna mah pamajikanna teh soleh. Salaki teh kana digoreng-goreng, dialuskeun we. Sagala rupana dialuskeun. Badana dialuskeun, pagaweanana dialuskeun, pangarahanana dialuskeun, rek gede rek leutik ditarik makeun. Tah kitu istri soleh manehi mas kade ulah keur gede we bungah teh keur leutik mah naon curokong sok kitu tecekap sakitu mah istri soleh mah teh kitu. Kang malah diupahan jadi salah kita. Alhamdulillah Kang urang mah dipaparena rezeki, malah urang mah ditebihkeun kana corona. Tuh tingali Kang batur mah nya artos tegaduh nya dipaparinan corona. Urang mah alhamdulillah cenah nya Kang alhamdulillah dirinya sing selamat. Amin. Amin ya Allah ya Robbal. Ieu mah awewe teh selalu ngaluskeun ka salaki. Dasar lalaki, dasar pamajikan soleh. Ngalakukeun kesalahan aluse. Omong ngarakukeun kaalusan mah disebut lagi alus. Baru kanan eta babaturanna datang. Nyemah deui ka manehanna. Ditanyakeun ka awewena, "Nain cenah teh ari caroge ka mana?" Oh, caroge abdi teh ngarasuluh, da pagaweana ge ngarasuluh. Keur jeung si eta kas ngarasuluh, keur ngis jeung si eta ngarasuluh, da meureun pangabisana ngara. Alhamdulillah nya Bu, deui ngarasuluh ge bener teu. Itu ngarasuluh. Baru kanan ieu mah dibawa ku tak-takna. Jadi lain ku meong, ieu mah ku tak-takna dibawa ngarakuan. Kesong. Oh, malu marah suluh meureunan suluh badag mah komo capeknya di dieu ka mana ngarasuluh baca ka tebih. Tika pelebah ngarekut, oh si CS capek cenanya CS arek ngaleut mah ditempong geuning aya kopi cenah CS heuh cenah kopi heula ayeuna mah kopi heula tuh ikan sok cenah CS kopi heula panas keneh Kang ah keneh CS panas keneh cenah CS ah keneh cenah CS nya ah. Sok pe ka jero jeung babaturan ngobrol biasa ngobrol panjang malung jeung CS sok urang geuningnya ari geus lobi teu papena komo batur sakobong kumaha kaayaan maneh ayeuna kitu-kitu di kumaha cenah di maneh corona euy aman teu alhamdulillah terkendali abdi geus ngaros ngan si bapa eta bapa kumaha corona bae alhamdulillah cenah da bejana bapa corona teh ti Cina bener teu ngan ku sabab di Sukabumi mah jarang jelema nu ngarti bahasa Cina makana corona balik di ka Cina. Mudah-mudahan nya sing salamat urang amin. Tah. Ditanyakeun ku babaturanana. Cek. CS. Ya kieu kaula teh teu ngarti ya. Ari kitu kumaha? Kamarieu mah pas kaula datang ka dieu, pas kaula ulin ka dieu, maneh teh ngarasuluh eta suluh teh dibawa ku meong. Tapi ayeuna mah meunangkeun maneh nu mawa suluh.
Sok. Oh, gitu. Iya, cenah sabenerna mah. Baheula kaula ngarasuluh. Heeh. Eta suluh teh dibawa ku meong. Heeh. Pan kaula teh geus ganti pamajikan. Kumaha? Hikmah sabenerna mah baheula kaula boga pamajikan nu baheula mah. Goreng kalakuanana. Ngan ku sabab kaula sabar dihadapi ku kasabaran jeung kasabaran pamajikan ngawangongke ah sabar geun bae disebut jelema torek ge. Tah Jang Agus sabenerna mah di rumah tangga mah ulah ari jadi jelema torek mah kan kudu noto rekeun. Jadi lamun aya wangkongan anu tigana teh lah ngaprangin lalu lah. Ngaran kitu mah anggapan nyarita kitu dianggap nyarita kieu dianggap geus bangsana berbahaya bener teh Pak. Oh. Ah, cenah ku kaula mah teu dianggap pamajikan ngawangkong kieu teu dianggap pamajikan nyarita kieu teu dianggap. Disabarane kaula mah sabar. Hikmah daripada sabar tapi ka kaula diberi keistimewaan ku Allah, kaula bisa naklukeun meong. Ari ayeuna atuh kumaha cenah menangkeun kitu? Ayeuna mah kaula teh boga pamajikan teh solehna luar biasa. Dasar kaula boga pamajikan soleh, kaula tepi ka pelebah loba poho ka Allah. Bah lama kaula boga pamajikan goreng kalakuan selalu ngadunga ka Allah, emut ka Allah. Ayeuna mah kusabab kaula boga pamajikan soleh, meureun kusabab geugeunangeun. Jadi kaula teh poho ka Gusti Allah tepi ka pelebah meong oge teu bisa ditaklukkeun. Sok lamun urang keur geunah sok poho tara. Poho tara. Kadang-kadang keur juet urang sok emut ka Gusti Allah, kadang-kadang kerboga kabung amanya gitu, bener tak? Saya sok syukuran kurang saudara. Jadi hidup di alam dunia arek ribu, arek senang kurang ulah pohon ti Gusti. Sing sabar kasepnya di rumah tangga mah eta modal pertama. Ngalamun di rumah tangga hayang aya kamajuan modalna kudu boga BPJS. Boga can BPJS. Hah? Aya BPKB aya keur ka para pemuda tah. BPKB. Malah bapak-bapak ge sami kedah gaduh BPKB, Pak. BPKB naon cenah ieu teh mobil lain, motor lain-lain. Mun di budak urang mah ya dengekeun ya lamun hayang dipikaran sepu awewe kudu boga BPKB. B na bageur, P na pinter, K na kasep, B na berehan. Insyaallah. Bageur, pinter, kasep, bere Han, si bapak ge sami kedah gaduh BPKB. BPKB keur si bapak naon atuh? Besar, panjang, kuat, buluan. Elsa aja, masya Allah. BPJS jang modalna. Lamun hirup hayang gancang maju insya Allah. Naon? Bageur, pinter, jujur, setia. Sok jelema jujur, urang milih pemimpin mending bener mending itu bener. Butuh anu jujur butuh. Presiden butuh nu jujur, eta bupati ge butuh nu salaki ge butuh nu pamajikan oge awewe pamajikan mah jujur nya teh jadi modalna BPJS jang. Bager, pinter, pinter naon, pinter mencari nafkah. Ya, sebab menjadi lalaki teh harus pintar mencari nafkah. Besar tanggung jawab seorang suami terhadap istri. Tapi insya Allah, ayla dan buka pintaran orang sararea mah, insya Allah. Jujur, tong loba ngabohong di rumah tangga. Sebab kadang-kadang ngabohong masa kali ngan nutupanana terus geus ngabohong sakali terus mungkin bakal hilang kepercayaan bener teh. Mudah diucapkan berat dalam timbangan, citra manusia ada dalam ucapan bener. Kudu jod ulah bo alaikum bisidki fa inna sidqo yahdi ilal bir wa inal biro yahdi ilal jannah. Anjeun hirup di alam dunia kudu tetap dina bener, baik jadi lalaki atau jadi awewe, rek jadi pemimpin di keluarga, di rumah tangga, di daerah, di negara, di kampung, eta teh kudu jujur. Naon sabab? Sabab jujur eta teh alus, sedengkeun ari kaalusan yadkhulunal jannah, matak ngasupkeun ka sur. Insyaallah.
tak ulah ngaborengkeun we presiden. Urang oge lalaki mah sebagai pimpinan, urang anu kudu jujur. Ulah bo, ulah aya paribahasa nanen duit dina seselap kopeah, eta teh teu jujur. Sing setia jadi salaki rek aya rek eueuh tetep ngajaga ngaraksa diri. Eta lamun salaki nyaram ning teu meunang kaluar, ulah kaluar. Ngan lamun salaki nyaram ning ulah ngising tong diwaro, ripuh eta. Teu salaki ning ulah ngising bahaya. Ya, sebab abdi geus di ditu jelema teu bisa ngising tapi kabehna 20 juta, Pak. Eta teh hayang ngis. Hayang ngising mata keur ka urang anu sehat hayang ngising mah isingkeun. Ya, ceuk salaki ning teu keung kaluar. Neng teking campur gaul, neng kedah dijaga akhlak, neng kedah ditutupi aurat, laksanakan. Sebab kewajiban seorang ayah, kewajiban seorang ibu pindahkan menjadi suam, maka disebut lagi mito ha, arti daripada sebuah mito ha, mimiti tugas nahab disebut we si ujang eriste minantu, naon minantu mimiti narimatu. Bayana jang eris kudu bertanggung jawab. Tanya pemajikan malam pertama, neng lain nanyakun burung jung tena. Tos bisa can jampe netepan, tos bisa can jampe adus. Ya terus ke tos tiasa tak can ngaos Quran. Numawi dah abdi majal mi bodoh cek jang eris. Apa salahnya zaman ayah nama zaman mudah mau mempelajari zamannya zaman mudah. Kari urang kersana leres te dina HP aya bacaan Quran, bahkan tata cara abacaan Al-Qur'an dina HP aya enama baheula sagala hese teh. Bener teu, Pak? Tata cara na maca alif kieu ba kieu abdi gigaduh putra tuh. Neme dua usum putra teh, mudah-mudahan sing soleh amin. Amin. Ganjeng sim abdi kuraha mamatahanana ya budak masih letih nyobaan ngadownload. Ngadownload naon teh aning? Alif ba ta sa jim ha ho dal daro jai sin sin sod do to do ain gin pa ko kap lam mim nun wau ha lam alif ham jaya. Alhamdulillah, Pak. Jadi berarti nanu kadengi kudu jadi anak eta teh nerap jiga cuek budaknya cukuran jang ulah kitu atau jang tengen nguping nu jiga nama jiga cuek padahal beren nguping ngupingkeun daya jang derisnya. Soklah sing jadi jalmi anu sabar, sing jadi jalmi anu jujur, dua nana insyaallah ku sabar ding jujur hirup di rumah tangga bakal barok kahiji kabahagiaan teh nyaeta ngabogaan pamajikan anu solihah atanapi mempunyai seorang suami anu sol. Wassalatu jamaatan, urang sebagai suami kudu daek ngalaksanakeun salat bari jeung diberjamaah. Wa ma yahrisu ala salatil jama'ati ila rajulun mu'minun qad ahabahullah wa ma yajhadu fiha ila munafiqun. Tepat-tepat jalma seorang suami, seorang lalaki daek ngalaksanakeun salat nu lima waktu bari jeung diberjamahkeun teman-teman eta teh jalma teh jalma mukmin qad ahabahullah dipikahabah ku Gusti eta yang diris. Lamun urang geus dipikahabah ku Gusti Allah bayangkeun secara logika ni Imas geus bener sayang ka Jang Deris, apapun Jang Deris pinta pasti ku Neng Imas bakal dipastikeun bener teh. Neng Imas, dulu kau berjanji kau cinta sama Akoy, bener kah? Sekarang Akoy akan menagih janjimu. Dulu kau mengatakan apapun akan ku berikan, sekarang Akoy akan minta apa yang akan ku berikan. Dipinta penting ke ya, matakan ulah penting tak, ulah penting ting sing rajin sok, insyaallah bakal dipikahabah, malah bakal barokah di rumah tangga. Malahan saur sapalina guru, lamun urang hirup hayang babar rezeki, hayang gampang rezeki, hayang genah pikiran lah istilahna. Nah percuma urang sagala boga ge ari pikiran teu genah mah, urang kudu ngaraksa salat anu lima waktu. Duhur, asar, maghrib, isya, subuh, nyajangnya. Terutama ka pamajikan kudu bengis, nyai daek ngalaksanakeun salat teh ulah ngan ala kadar keur aya akang hungkul. Tapi luar dari batas jangkauan katingali ku akang ge, maneh kudu tetep ngalaksanakeun salat.
Dulu gitu, sing bengis itu disebutna suami yang tegas lain galak. Awas, ulah ngartian, nyata abdi mah cenah boga salah kite galak, teu kaup teu salat nyarekan. Lain galak tapi tegas. Ari galak mah kumaha? Sahao kadua gap. Pengawaro sia. Bapa maneh ge geus nyelehkeun ka urang. Sok teu ngawaro mah ku urang. Rek dikumaha cenah ka? Rek ditumpahkan ayeuna mah ku urang. Egae jang. Ya, teh. Wajironun yuhibun nahu nu katilu nama kabahagiaan orang mukmin teh boga tatanga anu balalageur. Diajar jang mungkin mah ngabogaan tatanga baraya heng sing akur. Gera tatanga bakal ngarasakeun bunga, urangnya boga tatanga anu bageur bakal ngarasakeun bung. Naon manfaatna nu jadi tatanga? Bo. Lamun urang imah rek kahuruan saha nulungan tatangga, urang rek dibawa ka rumah sakit saha ngagotong malam Jumat saha ngasup ka kamar, ayo tatangga terus nya. Malahan saur Kanjeng Rasul, hupu liaika kamatuk ibu linapsika, anjun kudu mika cinta na kalu jadi tatanga, kalu jadi dulur sa Islam teh kudu lir ibarat mika cinta na anjun kalu jadi awak anjun canti saya bayar. Dan mudah-mudahan singbi cekirang bara kalu jadi tatanga, sementara mat tanamkan nu jadi salaki kalu jadi pamajik, nu jadi pamajikan kalu jadi salak, insyaallah. Ya, ya, ya. Jadi ayat tilu kebahagiaan, kemuliaan pikeun umat muslim, hiji boga pamajikan anu saleh atawa nepi salihah. Kadua, raksa salat anu lima waktu, laksanakeun bari kudu diberjamahkeun. Nu katiluna ngabogaan tatanga anu bang. Jelas. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.